Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kanggo siswa-siswi kanya ibu. Materi dinten ayeuna urang bade ngabahas ngeunaan kawih. Panginten hidup tos mineng ngadangu kecap kawih. Kawih teh nyaeta lalaguan. Dina basa Sunda mah biasana aya nu disebat kawih, aya nu disebat kakawihan, aya oge nu disebat tembang. Naon sih ari bentena kawih, kakawihan sareng tembang? Ke urang bahas tiluanana. Ayeuna urang ngabahas heula materi kawihnya. Panginten hidup parantos ngadangu lagu Es Lilin. Ku ibu haleungkeun sakediknya. Es lilin mah aduh kalapa muda, dibantun mah gening kasuka jadi, abdi isin dunungan samar kaduga, sok sieun mah aduh tengah jadi. Lagu Es Lilin teh kalebet kana kawih. Seueur oge di TV atanapi di radio diputer lagu-lagu anu nganggo bahasa Sunda. Eta teh disebat kawih. Tapi kawih anu kaayenakeun. Biasana ayeuna mah sok disebat kawih modern atanapi kawih pop atanapi pop Sunda. Aya oge kawih-kawih anu kasohor di zaman kapungkur. Eta disebatna kawih klasik. Panyanggina seueur oge anu kasohor nyaeta salah sahijina Mang Koko, aya oge Nano Es, jeung rea-rea deui. Upami tembang mah rada benten sareng kawih jeung kakawihan. Tadi kan kawih jeung kakawihan mah kauger ku ketukan. Contona anu Es Lilin tadi. Es lilin mah aduh kalapa muda, atanapi anu oray-orayan tadi. Oray-orayan luar leor ka sawah. Eta teh namina kauger ku ketukan, aya ketukanana. Upami tembang mah henteu kauger ku ketukan. Janten nyanyina teh bebas kumaha anu nembangna. Ieu ke ibu pasihan contoh tembang anu sok dianggo dina sawer panganten. Ayeuna nyana wae tuku asmana ilahi, bismillah na jait janglar, Rahman Rahim nu dipamri munggu hirup rumah tangga, kenging rahmat tiang widi. Eta teh disebatna tembang. Tembang teh asalna ti Cianjur, janten disebatna biasana tembang Sunda Cianjuran gitu. Tembang oge rumpakanna teh atanapi lirikna teh biasana nganggo patokan pupuh. Panginten hidup tos diajar materi pupuh di SMP. Anu tadi ku ibu dinyanyikeun eta nganggo pupuh kinanti. Aya oge anu disebat kakawihan. Saleresna teu jauh beda sareng kawih. Mung biasana kakawihan mah dianggo kaulinan barudak sapopoe. Hidup kantos ngadangu lagu oray-orayan. Oray-orayan luar leor ka sawah, entong ka sawah parena keur sedeung bekah. Oray-orayan luar leor ka kebon, entong ka kebon, di kebon loba nu ngangon. Lagu eta teh kan biasana dianggona kanggo kaulinan barudaknya. Eta disebatna kakawihan. Seueur oge lagu kakawihan nu sanesna. Aya lagu Ayang-ayanggung, aya lagu Cingciripit, aya lagu Tokecang, jeung rea-rea deui. Kitu bentena kawih kakawihan sareng tembang teh. Janten upami kawih sareng kakawihan mah kauger ku ketukan. Janten laguna teh aya ketukanana. Upami tembang mah biasana laguna teh henteu aya ketukanana, atanapi henteu kauger ku ketukan. Tapi benten deui upami ngeunaan rumpaka mah.
Janten upami kawih atanapi kakawihan, rumpakana atanapi lirikna henteu kauger ku patokan pupuh. Janten bebas kumaha nu ngarangna we. Tah upami tembang mah biasana rumpakana teh kauger ku patokan pupuh. Nyaeta guru wilangan sareng guru lagunya teh ya. Tapi orang mau ngabahas materi pupuhnya. Sangkan leuwih ngantos karena materi kawih ieu ku ibu bade disajikeun dina slide. Mangga ku hidup tiasa diaos. Mung sakitu materi kawih dinten ayeuna. Upami masih aya nu teu ngartos, tiasa naroskeun ka guruna sewang-sewangan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.